Para bapak, ewah ibu, anu sami kusim kuring dipihormat, para ulama, halo, anu hadir, ya, ibu mina bapak Haji Elan, anu sami kusim kuring dipihormat, alhamdulillah, anu sakumaha sim kuring parantos patali janji, ya, ojeng bapak Haji Elan. Panghiburkeun sim kuring gaduh kareteng manah tadi tos dicarioskeun nya. Tadi dia urah kirang-kirang hapunten khususna ka ibu karsa keluarga nya ka bapa haji. Sim kuring sarombongan sateu acana dilangsungkeun kana arak-arakanana hapunten anu kasuhun bilih di antawisna kirang memuaskeun nya. Ka para bapa khususna ka saibul hajat umumna ka para panonton sadayana. Tadi dia sim kuring awakilan Bapak Haji Elan cariyosana atana pikir tek manahna ku sim kuring ayana disampaikan nya disuhunkeun kasaksianana ieu ka para bapak miwah ibu nya anu hadir di aya di lingkungan Bapak Haji Elan kumargi anjeunna gagaduhan kertek manah di mana mungkin ya gaduh jodoh da disunatanan geus tah ayeuna dibuktoskeun dina dinten ieu tumpak odong-odong ya ditumpakeun jenah ceuk paripaosna alik ulah naik lagi dewata ulah naik nanyakeun hutang sanggup dibayar bukti hutang carita dibayar nyata dina dinten ieu parantos dibuktoskeun kan mudah-mudahan yeuh nya urang kali teh anu parantos nikah sing mulus rahayu berkah salamet sing diagengkeun rizkina nya dibabarikeun rizkina amin ya Allah ya rabbal alamin. Para bapak miwah ibu hadirin sadayana ulah nyangkol tingkana waktos kitu Bapak Haji Elan nya parantos dikedalkeun kareteng manahna Bapak Haji Elan anu sakumaha kohoyong tah dina dinten ieu ku sim kuring parantos dilaksanakeun. Mudah-mudahan sakali deui nya urang doakeun dimurah kali teh jodohna sing nepikeun ceuk cukolot baheula mah nepi ka paket truk itik cenah. Kitu. Atau sim kuring sarombongan mudah-mudahan sing mulus rahayu berkah salametnya sing dipakisian rizki anu araragan khususna Bapak Elan umumna ka para bapak para hadirin sadayana amin ya Allah ya rabbal alamin. Sakitu cariosan sim kuring mewakili Bapak Elan mangga ayeuna urang laksanakeun kana arak-arakanana akhirul kalam assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Thank you.
Allah.